Upami kurban teu dibagikeun alias didahar ku sorangan dagingna teh kabeh atawa ku keluargana didahar dagingna kabeh, henteu aya anu disodakohkeun. Kumaha hukumna, Kang? Jawabanana tiasa ditingali dina kitab Asnal Mathalib juz kahiji halaman 545. Didinya yang ibarat wayajibu atasadduqu bisyai'in minha. Wajib ka jalma anu kurban nyodakohkeun sebagian tina daging hewan kurbana. Tong didahar kabeh ku manehanana. Tapi kudu aya anu disodakohkeun. Yani ngamaksud musannif min luhumi madzukir. Tina sebagian daging hewan kurban anu geus tadi dicaritakeun. Wajib sebagianana disodakohkeun. Walau juz'an yasiron. Sanajan anu disodakohkeunana hanya sebagian kecil tina eta daging hewan kurban. Yantoliku alaihi al ismu, anu mana sebagian kecil tina eta daging hewan kurban teh layak dikatakan dingaranan sodakoh. Fayahrumu alaihi aklu jami'iha, atu haram ka jalma anu kurban ngadahar sakabehna tina daging hewan kurban. Nepikeun ka disetok eueuh anu disodakohkeun saeutik-eutik acan ka fuqara jeung masakin, tapi diteundeun ku manehanana rek didahar kabeh. Teu meunang eta teh hukumna haram. Lil ayati sabiqoh, karena aya-ayat anu geus heula dicaritakeun dina surat Al-Hajj ayat 28. Fakulu minha wa at'imu al-ba'isal faqir. Salajengna alasanana pangna wajib disodakohkeun sebagianana, haram didahar kabehanana, teu aya anu disodakohkeun. Alasanana wali annal maksuda, karena sanyana anu dimaksud tina pelaksanaan penyembelihan hewan kurban itu adalah irfaqul masakin, mikawelas alias memberikan nafkah ka orang-orang miskin, ka orang-orang fakir. Sedengkeun walayasulu walhasil naon dalika itu irfaqul masakin, memberikan nafkah daging hewan kurban ka orang-orang miskin, walhasil bimujarrodi iraqati dami, kungan hanya sekedar wungkul ngocorkeun darah hewan kurban. Walhasil kumaha atuh kuduna? Bal yumlikuhu al fuqara al muslimin. Balik tak jalma anu kurban kudu ngamilikeun sebagian tina daging hewan kurbana, dimilikeun ka orang-orang fakir, ka orang-orang miskin anu muslim. Jeung deui maparinkeunana mikeunna sebagian tina daging hewan kurban eta nian, bentukna daging segar, ulah menangasakan, liyatasarrafu fihi bima sya'u, supaya fuqara jeung masakin bisa ngolah kana eta daging hewan kurban terserah mereka, min bai'in wa ghairihi, rek dijual, rek diasakan, atau rek dibikeun deui, terserah mereka. Pokona daging kurban atau sebagian tina daging kurban anu dipaparinkeun kunu kurban ka orang fakir, orang miskin, tatkala geus dipasikeun ka orang fakir jeung orang miskin, eta daging kurban pemberianana jadi milik penuh orang fakir, orang miskin. Rek dijual ke, rek diasakan ke, rek dibikeun deui ke, keun terserah mereka. Kama fil kafaroti, sebagaimana dina aturan kafaroh. Fala yakfi, mangka teu cukup alias teu sah naon jaluhu, ngajadikeun daging hewan kurban pembagianana to'aman, ku bentuk makanan kaya ninggeus diasakan atawa dibentukeun kornet, tapi kudu daging segar. Wa du'aul fuqara'i ilaihi, teu cukup oge ngabagikeun daging hewan kurban ku jalan orang-orang fakir, diundang ka imahna jalma anu kurban, titah parasmanan didinya tina daging hewan kurban, teu cukup kitu, tapi kudu dibagikeun secara mentah, li anna haqqahum fi tamlikihi, karena hak
orang-orang fakir, hak orang-orang miskin terhadap daging hewan kurban adalah memiliki secara total. Sehingga orang-orang fakir, orang-orang miskin bebas nasorupkeunana. La fi aklihi. Kade hak-hak orang fakir, orang miskin dina daging hewan kurban lain hanya sakadar ngadahar. Tapi hakna milik secara penuh, secara total, bebas nasorupkeunana kumaha orang fakir, orang-orang miskin tatkala daging hewan kurban geus ditarima ku mereka. Nu leuwih utama mah sadayana daging hewan kurban dibagikeun anu kurban cukup nuang sakedik tina eta daging hewan kurban. Eta nu paling utama. Tapi lamun 1/3 dicana kunu kurban ge eta teu nanaon. Atawa dibagikeun hanya sebagian kecil teu nanaon. Hanya saja tidak utama. Wallahu a'lam bishawab.